geus satu dina ilmu tauhid teh kapan urang lamun ngaji aya kaum Mu'tazilah, aya kaum Jabariyah, aya kaum Asy'ariyah, aya deui nu hiji deui mah kaum Mukasyafah. Luar tam ari kaum Mu'tazilah mah sakabehna pagawean teh anu urang bungan urang dibere sehat ku Gusti Allah, dibere kakawasan geus leupas aturan Gusti Allah, atuh kakuatan urang migawe migarewang sagala genang urang. Eta lah ahli filsafat Mu'tazilah jigna geus sakabehna nang urang. Allah mah nyieun urang kabeh nang urang. Ieu imana nyieun sa? Nang nyieun aing, nu aing. Ieu kursi nu sa? Nu aing, nang nyieun aing. Itu bisa nu aing, nang nyieun aing. Sebab Allah bere kakawasan ka aing. Mu'tazilah sasar babakas. Nang Allah. Nomor kedua kaum Jabariyah kabeh ge nang Allah. Urang teh kapan diayakeun ku Allah diberena ge ku Allah pagawean urang jeung urang ge nang Allah kabeh kiceuk urang mah nu urangan kabeh nu Allah. Kumaha Allah bae nang Allah bae geus kabelah dituna bakal jadi hakekok. Nah geus sang Allah kumaha Allah bae. Sia geus salat atuh kumaha Allah bae sih. Ku Allah salat ku Allah henteu sia cak kiai kan isukan bulan Rajab henteu puasa atuh kumaha Allah bae ku Allah dipuasakeun puasa ku Allah henteu nu geus henteu nu geus geus kabeh ge ku Allah bae cenah mah ya atuh geus gerak ka Allah atuh geus kieu bae jadi eueuh syariat Jabariyah eueuh syariat kana mah geus ma Allah bae kajian hukum mah ge sagala rupa kumaha Allah bae hakekok sama kos kitu mah Jabariyah sasar duana ge neraka. Entak lamun teu ngaji tauhid cilaka. Nah kaum Asy'ariyah ieu kuari urang sagala rupana nang Allah tapi Kangjeng Nabi diutus kita ngembangkeun syariat. Ikhtiar mah di urang geus ikhtiar eta jang nempelkeun ganjaran jeung siksa. Lamun kaum Jabariyah kabeh nujukeun ka Gusti Allah sapodo kumaha Allah bae atuh engke nempelkeun siksa jeung ganjaranna di mana ai kabeh nang Allah mah. Ai Mu'tazilah kumaha urang bae nempelkeun ganjaran jeung siksa difokuskeun ka urang we di mana nu mantak Kangjeng diutus jang ngembangkeun syariat jang nyantelkeun ganjaran jeung siksa di ikhtiar kabeh nang Allah ngan ikhtiarna di urang. Ieu mobil nusa ai mobil nama asli hakikatna nu Allah ngan nang ikhtiaran kula hasil kula tani syariatna kula tani maju alhamdulillah dijual dibelikeun lah kieu ka mobil syariatna ieu nang kula hakikatna nang Allah. Lempeng tah ngomong tah lempeng tah ngeunaheun tah tah ku ngaji papan urang bisa kaluar we ti majelis poho deui. Kadang-kadang kan gina kayak gitu ada ta iman nusa iman sabarara aya aslina manu Allah hakikat mah urang mah sanu boga atuh je urang nu Allah ngan syariatna nang kula hasil jujualan kabari kula ngajual tanah alhamdulillah menang 1 miliar nu dibere ku kula alhamdulillah eta lah kapelitan kula. Jadi kan imah daya aya hakikat datun Allah ngan syariat nama nang kula kan ngeunah hendak urang kos kitu mah tah eta lah ngaranna Asy'ariyah. Mu'tazilah neraka, Jabariyah neraka, Asy'ariyah antara neraka jeung surga. Lamun lempeng bener jadi salamat, lamun teu lempeng ngageuling geus kitu. Sebab naon masih aya aku-akuan kene nu kos kieu mah moal diangkat jadi wali Allah kajen ku kumaha ge wali Allah mah lain eta dan mantak esana jadi wali esana jadi wali
jadi wali manggeus kalengitkeun nu eta tapi lain Mu'tazilah, ngalengitkeun pengakuan tapi lain Jabariyah. Kok bisa kos gitu pan tadi lamun kumaha Allah mah Jabariyah. Eta mah rasana teu aya ngandalkeun teu ngandalkeun akal. Ari ieu mah waliun min auliyaillah mukasyafah dibere rasa nyana ku Gusti Allah. Beda jeung Mu'tazilah ngandalkeun filosofis. Jabariyah sarua hanya ngandalkeun nas-nas. Setelah nas dibongkar ternyata disimpulkan lu Allah kabeh eueuh syariat. Ketika orang make Asy'ariyah make syariat hakikat teman nu Allah syariat nama tunu urang nang urang lempeng cuman aya ngaku-ngaku sarua. Emang syariat nu sahaja nu Allah tapi diakun urang. Jang nu awam seperti itu salamet tapi moal jadi wali lain nikahkeun mah kecuali nyana nikahkeun wali mujbir tah mah ai wali kumaha ai wali manggeus kalengitkeun diri jeung pagawean sesuai jeung ayat ieu. Kangjeng Nabi ge dibere pepeling ku Gusti Allah Muhammad wa maromaita tengalungkeun anjeun ya Muhammad izramaita wa anjeun ngalungkeun walakin Allah roma tetapi ni Allah anu ngalungkeun man nu jelas urang mah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim cuman melalui perasaan batin tah ieu hese di dieu mindahkeun perasaan kuari mah urang mindahkeun perasaan ti Tangerang panas kuari ka Lembang Bandung rarasaan urang jadi tiis pindah perasaan kuari urang ka Uzbekistan tiris anu luar biasa ka Turki pindah perasaan awak tah maka karaket tina panas kana tiis mun ditanya kumaha rarasaan tiris jasa ai di urang panas pindah perasaan kakarak jasad kuari ieu mobil sah ieu mobil kula geus meunang saminggu dijual kapangi deui mang itu bisa lain nu kula geus dijual pindah perasaan batin nu tadina di aku ku urang kuari geus dijual teu di aku ieu tanah nu saha nu kula menang sabulan diwakafkeun ke masjid tanya deui menang 2 bulan eta tarasa geus diwakafkeun menjadi nu Allah pindah perasaan geus lain nu urang nu pambloon-bloon mah mobil geus dijual di aku keneh tanah geus diwakafkeun di aku keneh dijual deui pamustungan tah jelema kos itu mah ngaku nu batur di aku nu sorangan tah kuari mah urang teh boga guru suluk ngarana hayang pindah perasaan orang kicep kudu boga perasaan dikicepkeun ku Allah denge boga perasaan didengekeun ku Allah lempang boga rasa lain urang nu lempang teh orenganan dilempangkeun ku Allah hayang model kos kitu kumaha sih ngajak bae kurang gitu mah bisa ai lain di murad mah ku Gusti Allah melalui toriko ieu lah dek galempengkeun ayat wa ma romaita supaya pindah perasaan jalain kanjeun Muhammad nu ngabalangkeun pan lohirna mah kanjeun berat horeng hakikat nama Allah ulah di aku maneh sarua jeung kitu Muhammad gerak maneh lain nu maneh nu ai Muhammad ngalungkeun maneh lain nu maneh nu ai ulah di aku ku maneh ai kanjeun mah geus langsung surti mohon Gusti sebab geus aya di hakikat urang kuari hayang pindah perasaan urang kudu boga guru heula ngaji heula mimiti ngaji awal wajibin alal insan marifatul ilah bistiqon
kudu ngaji heula tauhid wujud kidam bako beres eta kabeh nu wajibna sabaraha nu mustahilna sabaraha kemudian nu jaizna sabaraha nu wajib ka kangjeng sabaraha nu mustahil ka kangjeng sabaraha nu jaiz di kangjeng sabaraha kemudian atuh ayeuna mah dibagi ieu teh aya sifat nafsi aya sifat salabiyah aya sifat mani aya sifat manawiyah eta teh geus kudu molotok sanggeusna molotok hari mulai belajar zahirna mah ngan zikir doang la ilaha illallah teu aya pangeran wajib disembah angin Allah naik eueuh nu dimaksud iwal ti Gusti Allah kulantaran geus kos kitu maksudna ngan ka Allah doang wayahna laranganana hiji serahkeun diri ka Gusti Allah tawakal tu Allah dua ulah toma haram toma ulah ngarep-ngarep dibere sama sekali ulah ngarep-ngarep dibere urang norekat taju boga harapan dihayang dibere moal naik-naik datang ke kiamat ulah hayang dibere toma nomor kaduana ulah ngadahar duit ti pamarentah haram bagi ahli torekat jelema anu norekat juga dahar duit ti pamarentah datang ka digejeburkan ka sumur pareum moal beres komo jeung proposal emang haram ulah nyaritakeun haram norekat ya ieu keur carita norekat deuk dimurdikeun ruh urang diaslikeun sakumaha asli guys masih kene loba sejen lantaran ieu penyakit batin teh ambalaya di antara asal kuat eta baheula tawakal tu Allah ulah ngarep-ngarep dibere nomor katiluna ulah ngadahar duit ti pamarentah sakitu ge bakal maju sakitu baheula mulayan kurang tambahan tafakur geus ieu tafakur sesuai dengan anjuran guru lah yang dibere urang ngarep-ngarep dibere geus bae tawakal tu Allah duit ti pamarentah ulah sok dileg-legan sakumaha ora koros eta beteng teh percis kos pariuk banyak ahli torekat betengna jadi pariuk naon bae asup kemanehanana ongkoh norekat bu nyaritakeun guru mah aing belajar torekat di kiai anu duit ti pamarentah dibebas-bebaskeun terjadi moal beres moal sinaran ka jeung buku mah torekat tinggal torekat ngeluh mah terus hasud terus deuk miceunaan hasud wari belajar ti guruna lantaran geus asup kana torekat bid'ah naon beat ngaranna kade dek nunggalkeun Gusti Allah wahdaniyat teh fi zat wahdaniyat fi sifat wahdaniyat fil asma wahdaniyat fil af'al sifat tunggal Gusti Allah teh di zat mangan moal kaharti zat Gusti Allah kawahdaniyatana lamun teu kaharti dina asmana moal kaharti wadaniyat asma Allah lamun teu kaharti dina sifatna moal kaharti wadaniyat Gusti Allah lamun teu kaharti dina af'alna geus kudu belajar heula ku ari mah tunggal af'al tunggal sifat tunggal asma bakal kaharti tunggal zatna dek ngabongkar eta dedelean urang teh supaya nu kadeleuna Gusti Allah musyahadah ngaranna dedengean urang supaya nu kadenge teh Gusti Allah musyahadah ngaranna lempang lain salempang-lempangna cekel lain sacekel-cekelna musyahadah ngaranna dek dibukakeun ku Gusti Allah qalbu urang supaya lauhil mahfuz teh katempo sakumaha katempona Kangjeng Nabi diberangkatkan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa teh lain di alam nu ieu tapi di alam nu belah ditu
alam nu ieu mah kasipatan ku beurang jeung peuting kasipatan ku jam lantaran perputaranana panon poe jeung bulan tapi digejlukeun ka alam nu itu teu katalian ku alam nu ieu atuh sakedeung gorenganan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ti masjidil aqsa ka sidratil muntaha lain makan ieu. Namun Kangjeng Nabi bisa ditempokeun ka surga, bisa ditempokeun ka neraka, jeung bisa ditempokeun ka tingkah-tingkah manusia anu harita katempo ku Kangjeng Nabi, anu keur ngaguntingan letahna, anu buukna digantung, anu ieu bobogaanna sagede gunung Uhud, anu jelema di neraka nginuman cai kokocoran tina parji-parji awewe anu teu beres katempo ku Kangjeng Nabi. Lamun Kangjeng Nabi ditempokeun umat nage atuh kapan uswatun hasanah Kangjeng teh mun nuturkeun Kangjeng dibere ke perasaan mulai ditafakuran ku ayatuna fakuran afal Allah cek Gusti Allah teh wallahu khalaqakum wa ma ta'malun Allah teh anu ngadamelan jeung pagaweanana urang jeung pagaweanana orang teh dadamelan Allah makhluk kok geus atuh dibalik ieu gerak urang orang aya nu ngagerakeun dibalik cicing langit aya nu nyicingkeun dibalik cicingna bumi aya nu nyicingkeun dibalik gerak urang jeung cicing urang aya nu ngagerakeun jeung aya nu nyicingkeun jageuninganan horeng dina Al-Qur'an teh dijelaskeun ku Gusti Allah alam tarannallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Apakah anjeun teh yakin bahwa Allah nyahoeun naon wae di langit jeung nu aya di bumi kanyahoan kabeh ku Gusti Allah? Mayakunu najwa salasatin illahu rabiuhum mana bibisikan obrolan tiluan Allah nu kaopatna wala khamsatin illahu sadisuhum limaan Allah nu kagenepna wala anna min zalika tiluan Allah kaopatna duaan Allah katiluna sorangan Allah kaduana 1000 Allah ka 1000 hijina hartina Allah uningan nyahoeun urang sorangan nu kaduana Allah nyahoeunana terus kana zahiron wa batinan sebab naon gerak urang gerak Allah denge urang denge Allah deure urang deure Allah atuh deuk teh nyaho kumaha mulai ditafakuran deui dizikiran deui dibeat ku guru cek guru sanya-nyana eueuh nanaon memeh nanaon dijieun la ilaha illa anna pangeran kecuali kaula zat anu ngaliputan sifat-sifatna kana seluruhna anu ngabarengan kana asma-asmana nandakeun kana afal-afal ieu langit tajalli Gusti Allah bentuk langit tah eta langit teh bentuk dadamelan Gusti Allah aya nu ngendalikeun tah langit cicing teh horeng dibalik cicing aya nu nyicingkeun Allah bumi ngampar jeung cicing aya nu ngendalikeun dibalik ngampar jeung cicing aya nu ngendalikeun Allah urang kuari gerak urang aya nu ngagerakeun dibalik gerak urang teh horeng aya nu ngagerakeun Allah di mana urang sorangan nu kaduana langit kajahoan ku Allah bumi kajahoan ku Allah termasuk urang Muhammad wa ma romaita id romaita anjeun ngabalang lain anjeun walakinallahu aroma Allah medabang melalui anjeun lah ditajalikeun geus kos kitulah sunnatullah dibalangkeun mun kekuatan anjeun deuk sakumaha sih kekuatan manusia kok 1000 kabeh kapeungpeureum nang aing Muhammad nu nang urangan ngan kuariman nu nang urangan ge lain Mu'tazilah jeung lain Jabariyah tapi melalui perasaan engke ku Gusti Allah teh dibere perasaan peureum urang teh sanggeus saperem kurang dirasa-rasakeun sok ieu makan ilmu tekad lain ilmu ucap geretekeun di jero hate tekadkeun di jero hate mun mata benta deuleu ku mata
satungtung deuleu anjeun kertegen di jero hate horeng nu aya ieu adalah dadamelan Allah anjeun jeung dadamelanana ieu adalah milik Allah. Ditafakuran ku urang terus we tafakur ulah di aku ari eta maneh lempang saha lamun masih kena di aku nu urang can jadi wali ai maneh eta ngadenge nu bisa ngadenge saha mun di aku cili urang nu ngadenge urang lain wali. Namun eta urang neuleu aju kicep deuleu urang masih keneh di aku kadeuleu ku urang lain wali manggeus boga perasaan ketika benta dibentakeun ku Allah ketika peureum dipeureumkeun ku Allah ketika boga rasa dege ieu nu ngadengekeun teh lain urang Allah lempang boga rasa lain urang nu lempang Allah. Masya Allah ketika orang geus boga perasaan kos kitu atuh ieu teh eueuhna naonan ja hakikat nama alam teh adamun mahdun tadi da langit eueuh ku ari aya bumi eueuh ku ari aya urang eueuh ku ari aya engke ge eueuh deui langit bakal eueuh bumi bakal eueuh urang bakal eueuh berarti ieu ayana bainal adamain antara dua eueuh tadi eueuh ku ari aya engke eueuh deui atuh nu aya antara dua eueuh mah eueuh hakikatna mah nu aya mah nu nyieuna kuari urang kabongroy kunu aya kabita kunu aya hijab kunaon atuh urang makhluk resep kana makhluk lain resep kana khaliq terus bae teureun urang ngagugulung makhluk bae dagang ngagugulung dagang bae tani ngagugulung pertanian bae usaha ngagugulung usaha bae sanajan ngaji ge sanajan ngaji ngagugulung kos kitu bae eta teh hijab antara urang jeung Allah. Masih kena di aku mah dunia aya lain wali ambo cenah kiai hese amat lamun jadi wali babari kebo jadi wali kebo jadi wali cenah ulah ka kebo atuh ieu ku hese-hesena jadi wali hese nu kata kewa kumaha kitu jadi wali ya Allah ya Rabbi samaruk asal zikir bae ilallah ha wali cirikeun heula lamun balik dah haju nya teh diberkatan teh ngomong barawale ieu mah pan sorban lah naon lah kiai naon sorban tinggal di masjid pugu amplop can kabikeun hadena ge ka dieu deui kiai ieu panitia pohon emang eta nu dimasuk ajur teh mah kos kitu walingi wa barobaita yudrobaita walakin Allah mulai kuari dibere ku Gusti Allah teresep babarengan jeung makhluk sebab makhluk mangan ngariweukeun doang mulai dibere teresep kana dunia sebab dunia mah pana jeung hina manya urang atuh dibere resep kanu hina kanu pana rugi amat sedangkan ku urang lamun digugulung nu kuari mobil diusapan diusapan dimumule terus bae dikumbah batur teu meunang noel-noel acan urang paeh ditinggalkeun urang kaganggu sabaraha poe sabaraha bulan ku mobil datang ka teu kaburu maca Quran maca sholawat horenganan mobil teh mobil paeh ditinggalkeun rugi kabina-bina kaganggu ku mobil sabaraha tahun urang kaganggu ku motor sabaraha tahun urang umur jatah urang teu nyaho sup ka jero kuburan urang pernah terganggu ku motor terganggu ku mobil terganggu ku awewe komo urang boga pemajikan teh dimumule bae ku urang diusapan sakabal embung urang dipake ka bendu ka jenting salage ku pemajikan urang paeh pemajikan urang ditinggalkeun ku urang kawin deui jeung batur ditupakan ku batur boloon urang insyaallah boloon urang salila hirup urang kaganggu ku pamajikan laju urang paeh pamajikan urang dibelikeun mobil-mobil dipake jeung nu ngora jeung batur
boga salaki anyar urang nangat desek-desek beli mobil kijang datang kate sholat nipu wari asuk urang ka kuburan ditumpakan ku salaki nu anyar goblok urang goblok tolol urang keur disiksa pamajikan urang keur huhahehe seping bread dan seping bread leung meuli urang ku hari pake njot-njotan ku salaki nu anyar mobil nu anyar pake njot-njotan jeung salaki nu anyar urangna keur disiksa di jero kubur akibat urang hayang boga mobil di akhirat pamajikan urang neangan urang minta pertanggungjawaban goblok lain nyapaatan ka urang nyiksa pikir kotak sia sing hades ya boga pamajikan daripada sia ganggu ku pamajikan neangan deui kana raka guys lah ulah sok dekat gitu belon tah sok geura si lulup saeutik si lulup ieu tarekat ngaranna jijaheunya pikir ku otak urang teu eureun-eureun ngurusan nu kos karari itu bae poho ka tahajud poho ka maca Quran poho ka maca sholawat kaganggu ku mobil ku motor ku pamajikan embung dipake ka bendu ku pamajikan mending mun di akhirat nyapaatan horeng nyiksa ka urang mending ku ari ku urang disiksa Dere saya boga pamajikan ngadukung ka urang maka kula mandek-ndek ngahidmat bae ka kakak ya kakak mah tuh pan ngaji bae kadanan kula mah tuh nuturutan kakak mah ka hakamat zikir tahajud jeung sakula malah dek ngaladenan kakak bae sugan we di akhirat kula kabawa deres sama nu kitu mah deres sama ka tiis sama kan hate tiis ieu mah lain kitu pan urang keur maca Quran ka pegel pangurutankeun bener ge ibadah sarua ibadah lain deui geus suku geus ieu puyeng ka ieu pencetan aju ngobrol bari pencetan teh tadi mah aya bi anu kongkorong anyar potonganna anyar deui sakena meulina di mana cek urang teh meulina di toko anu aya keneh aya ka caketan teh teu jauh ngobrol ti kongkorong geulang teu kieu ka kula hayang bisa tahajud cara kakak mah kadeuleuna osok tahajud bae kula bere atuh jampena ka supaya kula tahajud cadu datang ka nu ngomong kos kitu bae ge monyet jang-jangan kajeun ka kula teh otak siap pikir ka dieu kaganggu sabaraha taun sia ku motor ku mobil ku pamajikan paeh tinggalkeun rugi ka bina-bina nu tadina ku urang diusapan dikumbah digosokan poho ka Allah ternyata orenganan jadi siksa di akhirat ditapakuran hinana dunia kurang orenganan hina dunia mafana dunia marusak dunia mah sebab tadina ge bakal eueuh deui nu aya mah nu ngadamelna antum mantak naon kurang kuari diresepkeun diri urang kanu ngadamelna dengan cara tertentu aturan-aturan ti guru mulai kuari mah atuh batur ti peuting sare nyana hudang batur ti beurang hudangnya nama sare batur keur ngaji hudangnya nama hees wali eta geus kitu besi aya nu keur hees antepkeun rante aduh sial kieu kaget aing kan aing ge maksud ngagetkeun sia ulah tenang teuing mulai ngaranna khariqun lil adat wari mah tuh geus nganggap kana dunia teh hina geus make baju ge tuh geus mung nu bagus-bagus jahina daripada kaganggu urang ku baju mikiran potongan mikiran nu bagus lain pake zikir jeung tapakur endahan mikiran baju hina baju mah sarapna bae kumaha aya
gitu kene urusan-urusan kendaraan kumaha ayana bae geus teu mikiran bagus jeung gorengna kumaha ayana bae ulah kaganggu meuli urang nu bagus jang ibadah tapi teu kaganggu masalah tapi ulah dihuyal dihayal nu bahaya ge huyal-hayalan aju ngakuna tadi aku ieu mobil nusa wallah beres mana kuncina wallah aing nginjeng malah bebek aja Allah tapi lamun geus aya di makomna mah kan teu kamu kaget tapi lamun can di makomna jadi lelucon beda urang ngobrolkeun politik tapi teu bergerak di politik urang jadi lelucon urang ngomong-ngomong perekonomian segala rupa perdagangan puguh hutang ge sabelit hulu urang dagang teu naon teu jadi lelucon tapi lamun Rijal Bakri mah nu ngomong ekonomi na kan sanajan hutangna triliunan tapi lamun ngomong politik nu ngomong politik nah kitu aing embung ngomongkeun Jokowi maksudna embung habis berpolitik kos nu teu berpolitik pan nya mah kos kitu nah ahli politik ngomongkeun atuh emang dunia na kan teu jelema ngobrolkeun nahu aju babacana napas nyana nyaritakeun jurumia nyaritakeun alfiah tapi babacana napas kanteur pas kabudak teh ngomongkeun kapangijeng mubtada pasti ropa kapangijeng khobar pasti ropa kapangijeng maf'ul bi pasti nasab kapangijeng tamyiz pasti nasab sebab marfuat jeung mansubatna jeung majrurata geus diaji pas praktek baca pas ngomongkeun alfiah pas ta budak ketika jaritakeun wudu cai-caina ge ya cai teh aya tairun mutairun aya tair aya cai mustamal aya mutanajis dibacakeun ku nyana tat syarat-syarat jeung rukun-rukunna kemudian cara wudu jeung salatna nyaritakeun ubudiyah nyaritakeun muamalah nyaritakeun munakahat nyaritakeun jinayat pas nyana nyaritakeun fatul muin pas ketika jelema nyaritakeun tasawuf kemudian pas jeung naon nu dicaritakeunana dirina teh ya bener ngepas jeung anu aya dicaritaan kita pas ketika jelema nyaritakeun alfiah tapi maca kitabna pugu mubtada dinasabkeun pugu ieu teh hobar dijeerkeun goblok teh budak alfiah maca badegdong teu karti aing mah gasi eta ngadoana ge kos kitu pacena ngomong alfiah bala nu ngadengekeun ngomong jalan fatul muin tamat deui segala patuahan oh ngadenge na ge segala tufah raudhah jeung riadoh-riadohna tapi mai we ai kalakuanna kos kitu kredit dihalalkeun heran aing mah bang dihalalkeun kumaha ngajina sih teu percaya aing mah si eta jago pikir teu percaya sebab naon atuh teh loba nu salah segala PJES teh naon tuh siapa aja nyaho burung aing mancing sia sebenarnya mah tuh ayo sia anu warung di yayasan teh naon ngaranna warung tuh siapa boga meureun koperasi segala naon ayo da eta mah nya pikir kos kitu kebelah itu nama kelas-kelas gede jualan saham bursa efek dan lain sebagainya kita kaharti bae kan jual saham tepan bisa dijual saham perusahaan anu bukti duit nama teh nyaho jual beli saham nama 1 triliun pibuktiin duit nama wallahu alam tamangan ngomong doang dijual ke orang sahapan teu mulai geus urang ngagibeg geus dibijak cerita tentang bursa efek urang keur caritakeun bursa ieu teh jual beli uang kurus dia bertumpu kepada dolar satungtung orang hirup pakai dolar baik berarti orang ninggalkeun dunia Islam lain dolar tapi dinar jeung dirham lantaran nilainya hiji nilai jual dua nilai dinar jeung dirhamna urang boga duit tiga pas saya ojol-ojolan kemudian kuari bisa pakai jualan ku urang bisa dijual duitna dinar jeung dirham aya duit biasa jeung moal kapan aya duit dengan sakar jadi jasa kadar jadi ojol-ojolan doang urang hayang motor teu boga motor urang boga duit ojol ku urang tah duit ka dieu motor eta teh ngaranna jang ojol eta duit ku
kuari duit dijual kurang tak duit kertas jamalaku tapi dinar urang teu boga motor hayang boga motor make dinar jual ojol sama dinar sekian tah motorna tah duitna tah motorna urang teh embung boga motor dek dijual bae dak ya duit dak bisa negara Islam apa gitu bedana negara Islam jeung negara kafir krus uang. Nah ketika kurang kuari terus duit dinar mah dinar bisa dijual dirham bisa dijual tapi duit mah jang ojol doang teu bisa dijual duit mah teu bisa dijual kecuali iya mah pindah nilai urang boga dolar dijual ka rupiah urang boga real dijual ka rupiah eta mah ngaranna jualan duit nilai maknana lain zatiana sia mah begitu ka harti bae begitu ka harti ya ngapang-ngapangan ya dek jadi wali mah kos dia ya teu harti kan tah kulantaran ieu nilai teh jual dan sakadar nilai jual doang geus teu beunang dua fakta ieu motor ieu duit nilaina nilai jual doang tah duitna ieu motorna terima beli terima jual beres kuari mah ieu duit diteundeun di bank dipake henteu dijual belikeun teu diteundeun asal sabulan dicokot taina ieu kok duit bisa anak setaya aslina jual aslina nilai ojol duit mah ditunda teu bisa anakan kok ditunda di bank bisa anakan riba ngaran lompat ka mana ge riba deposito riba ada duit heuh urang di bank kok anakan riba sia sebab ieu mah jang nilai jual goblok sia tolol sia bolon sia ku teu harti amat sih ieu mah jang nilai jual nilai ojol kok disimpen si hayang untung dibabuk sia ku aing Nggak, bartu lagi ya bang, boro-boro dek jadi wali orang ada duit deposito ge beuki aing mah maksudna kadinya. Boro-boro si hayang jadi wali saham ge dijual belikeun keneh boro-boro jadi wali sia mah horenganan kadinya ge can paham moal jadi wali. Moal jadi wali sia kos kitu mah sebab naon? Loba aturan-aturan syariat anu pasti kade dirumpak. Kudu pinter jadi wali mah. Nah, geus hayang. Teu hayang. Boro-boro duit ti pamarentah kuari mah nu lain ti pamarentah ge geus teu hayang kuari mah sebab eta mah barang hina kitu keneh bangsa perkara-perkara dunia dipake ka hayang mulaian ngadoa ka Gusti Allah ya Allah ya Rabbi bere abdi ulah hayang kana dunia paksa kurang ka Gusti Allah Gusti maha ngahampura Gusti maha mere bere abdi ulah resep abdi kana dunia ira Gusti deuk bere ka abdi ulah resep dunia kok encan keneh bae sih tantangan Gusti Allah. Ieu mah wiridan ya goniu cenah hayang jadi wali ya goniu. Agnini. Isukna aing norekat sebenarnya mah. Babuk habak. Jauh pajin-jin. Idek jaritakeun wa maromaita iz romaita walakin Allah haroma angel keneh kakarak endek doang karena tarapan suluk mulai kuari kadek horenganan nu wujud bainal adamain adamun mahdun eueuh hiji nomor kedua ulah kaganggu kunu eueuh dibalik nu eueuh horeng aya nu ngendalikeun ka nu eueuh ialah Allah sok tujukeun hate anjeun ka Allah ketika urang hese bae zikiran jeung tafakuran mulayan gerage ulah kabita ulah hayang dibere tawakal tu Allah Allah kenu bakal mere setahun 2 tahun 3 tahun nyai-nyayana teh urang teh mulai deuk jaritakeun hiji zat hiji asma hiji sifat hiji afal Allah tapi numere lantaran urang kekeh manjada wajada mulai kuari urang kholwat
dengan cara-cara tertentu mohokeun ka awak urang geus teu diaku awak hiji bae nu diurus teh ruhani engke ge Allah mere Imam Ghazali 13 tahun karek dibere Imam Syafi'i 3 ka 4 karek dibere Syekh Abdul Qadir Jailani 3 tahun ka 8 bahkan istimewa nama dibere mulai rohna nyai-nyayan bisa neuleuh ka Gusti Allah dimimitian ku neuleuh Baitullah bentak nu kadeuleuh Baitullah masyaallah keur tegah teh hayang neuleuh Baitullah kadeuleuh urang mah hayang neuleuh Baitullah nu kadeuleuh susu embade urang ge bingung aing hayang neuleuh Baitullah nu kadeuleuh susu kayak kiai konsepna kumaha konsepna teh hiji cek Gusti Allah hadis qudsi ana inda zanni abdi bi kaula mah kumaha sangkaan hamba kaula ka kaula lamun sangkaan hamba aing deket lamun sangkaan aing jauh lamun nyana nyangka bahwa ieu dunia aya lamun nyangka nyana dunia ieu eueuh kumaha urang nu mantak urang ka Gusti Allah mah diserahkeun ka Gusti ka urang kumaha sangkaan urang wa ana mahu kuring babarengan jeung eta hamba hina zakaroni waktune hamba inget ka kaula jadi tergantung kadeketan urang jeung Allah kumaha sangka urang ka Allah lamun urang boga sangka Allah aya Allah deket Allah bareng jeung urang tapi lain ngomong perasaan lain omong mah bisa bae sumpah sia awas Allah aya sia babarengan sia ayo aku lain sia nu aing eta sumpah pake ngakukeun dunia sia lain ieu mah perasaan engke dibere ku Allah eta mah hanya Allah nu mere ka walina ya Allah ya Rabbi ieu horenganan kaindahan masyaallah indah luar biasa hese nyaritakeunana kaindahanan waliman khafa maqama rabbih jannatan jelema nu sieun ka Allah aya di makomna bakal dibere surga 2 surga anu asli ke di akhirat tu bakal didatangan ku nyana nomor kedua surga di dunia kene ilmu marifat leuwih indah tibatan surga anu asli ilmu marifat leuwih indah tibatan surga sebab naon makrifat mah wauh ka Allah surga mah nyaritakeun teh bidadari nyaritakeun teh apel jeruk segala rambutan dangdeur lah cenah di surga teh hayang dangdeur ge selalu nyaho urang rindu ke di surga hayang amat dangdeur aya teh gatet datang lantaran di dunia masalah hobi jasa kagegetuk jeung gatet dia sorga lagi hayang rindu hayang gatet ada hayang kayak gatet dibawa ku bidadari teu pantes bidadari mau gatet cak bidadari ini makanan siapa makanan Haji Pendi iuyuhan bidadari kayak ngomong iuyuhan udah cak bidadari ya kalau memang seneng gatet aja saya anterin ke neraka ya nailah kercarita kakarak tarap-tarap ya wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah arama ndik supaya kaharti emang babari hese supaya ulang aku diri urang ka urang nu di aku nu nyieun urang iyalah dalilna wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah arama engke dibere kalau tek perasaan wa Allah dari dunia letik jeung hina diberi ku Allah mukasyafah hanya orang-orang tertentu lamun geus dibere mukasyafah ku Gusti Allah ilmu marifat engke bakal teu kahalarti ku batur teu kaharti teh nu eueuh dibatur di nyana mah aya ayat-ayat anu dibatur eueuh urayana di nyana aya pikih-pikih nu dibatur eueuh di nyana aya sebab dibere makrifat makan wauh jeung Allah laduni ilmuna satungtung nyana hayang we terus bae trek sakumaha nang nyomot trek
satungtungnya dadai kos gitulah Allah berekah hambaan waliyubliyal mu'minin jeung Gusti Allah teh horenganan nu mantap ulah di aku Muhammad eta teh horeng dadamelan Gusti Allah tujuan Allah kitu teh liuk yaral kafina deuk ngelehkeun para kafirin ulah dideuleuh loba tapi deuk dielehkeun mah ku Gusti Allah babari dengan bantuan Gusti Allah da lain maneh Muhammad anu boga pagawean teh aing waliyubliyal mu'minin jeung deuk ngamenangkeun ka para mukminin dengan cara kemenangan anu gemilang nu bagus ya innallaha sayyana Gusti Allah sami'un ma ngarungul aqwalihim ka ucapan-ucapan para mukminin alimun bi awalihim atawa manusia kabeh uninga kana tingkah-tingkahna janyahoeun kerteg atuh Gusti Allah nu mantep sangkaan urang ka Gusti Allah dikajahokeun ku Allah dirinya lah makoburang zon urang ka Gusti Allah datang ka mana Allah nyaweun didinya lah makoburang ilmu ngan sakadar penghias lamun can dibere ilmu marifat kadang ilmu eta jadi takabur jago alat jago fikih jago usul fikih kadang bisa ngagesleuh ka neraka ku takaburna ku ilmu can diberi ilmu marifat mah beda tapi lamun diberi ilmu marifat lain lamun di kalangan bangun kos bodoh bae mun can ditanya can ngajawab padahal untuk buka ilmu marifat mah bungus nang tangan bae mun cara pencam geus kikieuan bae caknya mah hebat pukul leuleus aduh kingkong gigian bagus ayo banyak kurupannya zalikum wa annallaha muhinu kaidil kafirin kurnia Allah eta kemenangan nu gemilang luar biasa terhadap mukminin dengan bantuan Gusti Allah rombongan-rombongan kafirin ele sehingga diboyong alat perang na manusia-manusia na dijadikan ghanimah harta-harta na dijadikan ghanimah kemenangan anu gemilang kos kitu lazalikum wa anallahu jeung sanyana Gusti Allah memang deuk ngalemahkeun kana rekayasa can upaya para kafirin gampang bae sanajan kuantitas saeutik deuk dimenangkeun ku Gusti Allah gampang urusanna Allah ja anu ngalempar lain anjeun tapi Allah nu ngamenangkeun lain anjeun tapi Allah sadaya-daya kumaha urusan Allah saeutik jadi loba leutik jadi gede nu lemah jadi kuat urusan Allah ukuran eleh jadi menang urusan Allah nu mantak urang mah sakadar teori-teori doang tapi ketika deuk dimenangkeun ku Allah lain deui mantak kieu ketika orang aduh sana aing mah moal kuat ye udang ti peuting jadi ku Allah dikuatkeun kuat awak aing sebenarnya leutik aja teu dahar euy keur ieu mah keur dahar bae teu kuat poe barang keur dahar bae teu kuat barang teu dahar mah aing kuat nang Allah aing keur ieu mah keur teu dahar bae teu kuat keur dahar bae teu aing teu kuat barang teu dahar pae aing atuh nang Allah sadaya-daya jagakeun ka Gusti Allah ya tastaftihu wallahu a'lam